ku geus babaledogan teh. Eureun-eureun sia Yahudi. Naon kajeng nyebut Yahudi? Eureun lanan sia murtad. Wah kajeng nyebut murtad segala. Nah memangna urang nyembah kana teko itu. Eureun sia tara salat. Nah ari salat kudu bebeja. Bukan kudu ngamiskol deuk salat. Nya heuh salat mah kudu bebeja. Nah. Pan kudu niniatan sagala rupa ge. Pan indung suku ge ulah nyaho ari ibadah mah. Indung suku milu ibadah goblok. Lain ulah nyaho. Jadi indung suku kabeh sagun anggota badan teh kudu kumaha? Milu salat. Kudu matak di dieu pentingna salat berjamaah. Oh, penting teh berjamaah teh Kang. Berjamaah teh bareng. Oh. Gotong royong. Oh. Panon milu salat, irung milu salat. Oh, jadi anggota badan teh nya. Gawe bareng mun leungeun ulah sacokot-cokotna lamun lain cokotanana. Ya heeh. Mun panon ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyeuweunana. Lain tinggal yeuna. Ya atuh. Da bener teteh. Heeh. Tabarengkeun heula dina wujud sorangan berjamaah. Oh. Ieu mah sungut nyebutkeun Allahu Akbar aya hate kana pangabutuh. Da teteh teu berjamaah teteh. Oh. Teu lurusnya kan. Nu matak modalna urang teh kahiji kudu boga rasa atawa kudu ngabodeaan power is pakes. Naon power? Artinya teh fokus. Oh, fokus. Duana terobsesi. Musuh katiluna disiplin. Disiplin teh teh eta aing ngaran-ngaran disiplin teh eta teh takwa. Takwa teh aya dina takwa teh aya wau waro waroi hartina apik. Oh jalma takwa mah apik teh kan? Apik teu sagawaya duh lamun urang diparengkeun jadi pimpinan ye kade nu dihuapkeun teh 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 rezeki halal. Nah menang korupsi atawa haram ya kan. Nah ieu teh rezeki nu rek dihuapkeun teh ladang judi, ladang basilat atawa ladang halal. Atawa ladang hak urang atawa hak batur kade. Jadi kudu bisa misah. Apik teh. Ceuk kolot baheula mah ulah dahar eukeur lapar. Eh. Nah. Ulah sare eukeur tunuh. Naon ai dahar? Hartina ulah dahar keur lapar teh tingali we nu lapar. Nah kumaha nu lapar? Lah nu lapar mah janji kedewek. Janji am teh. Si banyo ge tara. Bener. Janji am teh Kang bener. Jeung komo urang loba klibuk harta kakayaan ulah wae dihuapkeun lamun tetangga jejeritan kalaparan. Kalaparan. Aduh. Tuh. Heeh bener Kang. Nya. Bener. Ulah dahar keur lapar teh. Ulah janji belawak. Wah, ulah janji belawak cing apik heula kumaha carana? Pikiran heula nya kan. Tah di dieu pentingna agama teh. Di dieu. Ulah sare keur tunuh tinggali we nu tunuh dan nu tunuh mah janji dug. Janji geledug di mana? Di mana we dugna? Di mana we sareupna da teh cekolot mah ulah sare sareupna jang beusi aya sanekala. Nah, beusi kasamar sanekala. Hartina sareupna teh di mana we dugna? Tong boro make jeung di luar sanajan di jero imah samemeh sare teh atuh nulakan heula panto. Tah eta tertib. Yang tertib. Janela tutupan heula. Heeh. Bebeja heula kana kagungan sabab dina waktu beurang teh urang teh loba nikmat nu kaalaman. Nya bener. Syukurkeun heula, tobatan heula nafsuna, oge salabarkeun kabeh da urang mah teu ngaboga-boga. Oh, anggot-anggot. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Heeh. Heeh, bener umur anu ngan. Bikeun bisi diparengkeun maot keur sare. Keur sare, salabarkeun heula. Aing ngaran-ngaran geus bebeja heula mah pan urang teh genah. Kadenah. Geus dibikeun. Ya, geus pasrah. Pasrah kanu gaduhna pasrahkeun. Kanu kagungan kitu gaduh. Itu bener Kang. Da eta apik teh euy. Sebab takwa teh eta Kang. Heeh. Apik. Nu matak ceuk dewek tadi si tara salat. Heeh, eta teh kapagawean kitu teh sarua jeung nembongkeun diri tara salat. Oh,
jadi tina pagawean geus ka cenah. Ai salat teh saur ulama mutan nabi, ai hartina ulama mutan nabi teh ulama nu leres-leres nyunah rasul. Oh, ai salat teh aya tilu huruf. Naon wae eta teh? Shod, lam, ta. Ai disebut ai shodna teh sidqul qauli. Hartos hartina bener ucapanana. Ngaran-ngaran nu bener ucapanana mun ngomong tara dibarengan ku bohong ngadek sacekna nila saplasna nya cek nyana lain cek lainna tara wani ngurangan jeung ngaleuwihan kana perkara nu geus ditangtukeun mun panjang tong wani neuteuk mun ponok tong wani nyamung mun condong tong wani motong. Oh, pas tukang salat mah ngomongna ari eta nu kadua lamna atawa ahli salat nya ahlina tuh. Ailamna kan? Ailamna teh layinul qalbi. Naon hartosna? Hartina leuleus hatena. Tuh. Tuh ahli salat mah. Leuleus hatena. Ai leuleus hatena teh dina prak-prakanna sopan santun ramah tamah DPDP handap asor tawado landung kandungan lahir aisan ipis lapis kana tapel malapah gedang kaituna tungtungna teu melengkung bekas nyalahan. Oh eta teh nya. Ai eta tana. Hai takna teh tarkul maasi hartina teh geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun. Oh, eta tupina dijauhan komo maksiatna. Bener, bener kan. Da panayagan bie aing ngiga kenang dijempe-jempe eta koko nyilakakeun batur jauh kana salat ya teh. Oh, jadi kacirina teh tina pagawean. Matak beungkeut Allahu Akbar. Hu Akbar. Tah leungeun teh peueuhan di dieu. Nya. Ieu mah kendang di keplos-keplos aing nepi ka wiwirang goblok. Kaberin tingali jadi bae ngamak. Cacak saromongan sia teh kamajeng deungeun-deungeun. Bogor mah gak pegat macet anda. Heeh. Tadina hayang we heureuy, tadina banyo teh. Urang heureuy jeung saha. Lamun dek banyo intern jeung aing. Hayu urang heureuy jeung saha. Ieu kan di depan publik pan sia teh geus karolot. Ada dengar basakeun budak atuh. Intern jeung aing sok dek heureuy mah nepi ka cilik kadek teh naon jeung aing. Asal banyo we. Cek saha geus. Hampura we. Jebret kadek nepi ka buntung sirah teh. Hampura ah da heureuy tuh. Bawa hampura aing kadek mah tuh. Mah jadi urusan heureuy. Jadi urusan. Tak itu euy. Euy saya bener Kang. Moal mo sakali-kali. Ieu teh bapa hajat teh segala diayakeun. Wah. Di siang keneh segala diasongkeun. Ka opak-opak diasongkeun. Naon nya eta hayang ngahibur budak? Sajabi ngahibur nu sanes teh. Da lain ngan ukur ngahibur murang kali nu digusaran ieu teh bebas ditongton. Nyanya atuh Kang. Tuh ngawalatrakeun pangdangu, ngawalatrakeun paningali. Paningali. Heeh. Di luar desa ge singkarurunyung bujeng hinga ti jero desa sanajan ti luar desa oge singkarurunyung nong CS di mana-mana nyanya cara rumping usum halodo ongko halodo kamulungan nya bener kan pan aing ngaran-ngaran usum halodo mah beki kebul we jalan teh keur maruksa. Heeh. Meni perong ngirung teh kitu. Alah ampun nyata kitu ulah hayang muli apel naon ujung ulah yang nyari apa halus mau beli weh dina calana aya naon aya rambutan naon tadi jorohanana ulah hayang ke karang ampel jalana awut-awutan. Tendok iraha dunya alus heueuh eta kana rek ngawak naon anu rek jadi wakil rakyat anu rek jadi pamimpin baligoh pagede-gede pagede-gede ya. Heueuh seri geura pakasep-kasep padahal baligoh nu sabenerna mah loh da kumaha cara nurutanana akibat tina baligoh Allah diterap-terapkeun contohna tutuwuhan tatangkalan dijadi-jadikeun ku Allah eta teh baligoh Allah. Oh karyana jararadi pan kulobana tatangkalan biji sumber cai mangpaat bener karya nu pinuji tuluy lautan aya laukna ha nepi ka jelema teh sumpah
moal aya di pangeran anu wajib disembah anging Allah da mangpaat karyana leres jajadianna mang tah ku karya-karyana geura sok teu kudu baligoh diterapkeun rakyat oge ngarti engke kamaha-maha da yeuna mah jadi kucing-kucingan rakyat rajeun dek milih dibere duit 50.000 duit teh sapira duit 2 poe ge beak 50.000 tapi sangsara 5 tahun bayangkeun ku sia urang salah kene urang milihna teh nya heeh Kang tapi 50.000 sataun he jalma iman tuh mujek agama mah ya ayyuhalladzina amanu he jalma nu iman omat maneh ulah milih bapak-bapak maneh dulur-dulur maneh lanceuk maneh jadi pamimpin sakirana eta jelema masih kene kupur sabab nu kupur moal matak ngadatangkeun kabagjaan dunia akhirat malah nu kupur bakal ngundang malapetaka ajab teh nya kan bener nya eta heuy meuringkak eta mah bener mah teu apal teu kurang moal sikit rokok-rokok cicing lanan wuduhnya ku si lain kayaknya kulit sarek lain gak ganggu wae ting itu tukang rokok gak ganggu di dagor kok ini gitu mantang kenai nusaha tapi he nusaha kenai cek tukang rokok teh sarua wae jeng sia cepot aing ngeker usaha cing payu itu teker marawan anak pemajikan anak di belakang sarua jeng urang ibadah mana oge jang pek baik. Niatan sabab panghade-hadena ibadah teh nya eta maraban anak pamajikan ku rejeki nu halal. Nu halal. Doakeun sing murah rokona kitu Kang. Alah, ngan dewek teh gagebegan teh euy. Naon wae gagebegan Kang teh? Lain Gusti Batara Kresna kawas leuweuh di ahli. Abi ke kitu pangemuta Kang. Wae jeung miwarang ah. Dewek dia kita nganterkeun surat. Surat. Sangkeun pedangkeun suratna teh ka itu ka sawarga Maniloka ka Hyang Otipati Jagatna teh Batara Guru. Allah. Eta jadi tanda tanya teh. Ting tina naon ka sang tukang na dewek dipercaya. Duka teuing eta mah penghargaan we ka Akang meunteun. Dan nu hayang-hayangan mah teu dianggap geuning. Enya. Ari aing anu teu maes teu meuleum paribasana, teu mikir-mikir acan, mu jeung hiya ka nyaring teu ngimpi-ngimpi acan, ditita, dipiwarang teh eta. Percaya. Meureun ka nu sejen mah lek teu percaya meureun. Teu percaya teh teh. Leh kapan ngadon aing salaku figur nu dititah teh oh di dieu meureun krisis kepercayaan heeh oh atuh da sararea meureun ieu teh datangna teh tina aspirasi rakyat da ieu mah geus teu percaya ka partai geuning nya beres ayeuna mah geus teu percaya ka partai geuning kalah disengjurikeun anu dipercaya teh nama figur figur bener figur figur Akang ieu mah nu matak ayeuna geuning loba geuning artis-artis selebritis jadi pamimpin nu jadi bupati nu jadi gubernur wakil gubernur oh jadi dewan jadi dewan teteh heueuh kitu aduh kateuing atuh Akang tu kateuing tanda tanya kene atuh dina seuseuhanana nyalurkeun aspirasi rakyat teteh heueuh heueuh teteh nya nya bener heuh deukeun nanyakeun teteh heueuh kitu ada teu bisa ngajawab kuring oge atuh lamun heueuh nah kieu wae atuh eueuh perubahan heueuh monoton geusan tukang tahu tukang tempe kawalahan ayeuna hese neangan kedele dengan kedele Akang sajabeh omong kamari mah reuwas jengkol 80.000 sakilo cacakan bau sajabeh ti mahal teh hese alah teh teuing tukang luar biasa kejadian dunia romantika kahirupan sagala jadi pengalaman heeh sagala jadi nu kadenge mode dewek kamari naon Akang kamari aya kejadian naon aya kejadian anu aneh atuh nu aneh kumari Akang dewek terek nabeuh harita teh ka pusaka ratu oh basa tos boboran oh makane geus boboran pisan karek 2 poe lebaran 2 poe lebaran nya harita teh harus mudik atuh dewek teh ini teh sore teuing kiritu teh teu nyaho macet macet sajajalan. Wah total macetna sajajalan teh macet dewek eta
karek nepi ka ledeng geus jam 5 mangkaning sieun kaburitan. Oh. Oh, da karunya kudu hajat meureun dadagoan we. Heeh, pasti. Ai panayagan mah init isuk-isuk dewek mah eta teh sore. Sonten da biasa lagi sonten. Jam 4 perbah ledeng deuleum macet. Bakating kureuwas karunya kanu hajat teh jore wah yang ngising. Segala karasa gitu teh. Wah, eta mah aing lulumpatan ka beneran euy. Naon Kang? Aya susukan mulah wetan terminal Ledeng teh. Aya di dinya beneran. Memeh nepi ka susukan teh deuleu eta podol maksa hayang kaluar. Busiat. Atuh perecet teh keur leumpang teh. Hayu busiat segede hulu. Heeh. Busiat. Namanya aya. Ah lain busiat, gede-gede teh modol. Modol. Eudah gede atuh. Datang ka susukan teh wah piceuna calana jero teh. Duh. Ada bau. Atuh dewek teh teu make calana jero. Aing geus ngisang, aing geus bebersih. Sup calana panjang diasupan ku calana teu nyaho sakuna kajejek. Barawak teh atuh jadi molongo. Atuh rugi tutuh hirup. Heeh. Ngan aing saku soek mah panteu kaciri di jero. Teu kaciri aing saku jero. Datang kana mobil teh anger kene jeung mogok mobil teh di hese di hirupan teh. Oh, dikitu dikieu kitu hurup. Dina panas meureun tadina mobil teh nya dipake wae teh. Kabeneran ya, aya mobil nyurusup ni bus nu arah Pamanukan teh ning. Tarekel kana bus dek teh. Da sieun kaburitan teh ka Pukasar ka Ratu. Bintang murni. Hayu dina beus tong boro anu diuk nu nangtung ge pasesedek. Arus mudik. Arus mudik dewek kabeneran dina beus mah aya pamuntangan kieu geuning. Leuhur aya. Heeh. Hayu di rem teh beletuk sirah urang teh kala sirah batur. Eta mah aya copet di tukang yeus lusup teh kana saku. Adeh, eta aya wae. Direret ku aing awewe copetna teh di. Teu nyahoeun saku aing molongo soek. Lempeng pisan gep teh kana bobogaan aing dah. Eta copet ngomong nah cenah HP teh hipu. Jeung HP teh ngarenghap. Heeh. Lah aing ge dikenyetkeun. Lah nu SMS eueuh. Wah, didengkeke ku aing kokona teh kak. Beunang sia copet ku aing sok. Direret teh awewe. Paprong-prong beungeut aing jeung copet. Sok sia mending dicarowokeun copet ku aing. Abeh pada ngagebugan mending cook. Mahantu. Nyamuleun manehna teh mending nyook. Nyanya. Teu ngeunah we nepi ka Pamanukan teh peler aing geus. Aduh ampun. Ngeunah we teh kitu mah. Alah ampun. Teu karasa hareudang. Alah. Pangalaman teh teh. Pangalaman nepi ka kitu teh aing. Nepi ka kitu. Alhamdulillah sok aya wae. Alhamdulillah euy sinen jararagjag kene yeuh sanajan unggal puting. Oh, ngarora. Ieu teh lain tenaga weuteuh, tenaga leuseuh. Leuseuh. Ti. Keur mah panyakit nya raradak tamah-tamah buyar tapung. Ti sukan lebaran kikieun. Eureun. Teu sangka nya sinen ye kararuat. Alhamdulillah kuat. Heuda nu bareto mah geus karolot. Atuh da geus karolot. Tara geus ganti ka budak ngora model kieu ya duh. Geus arompong. Rek generasi. Nya. Nu baheula mah geus arompong. Dalang geus kolot sinen ngarora kene. Nya kan keun bae ka jurung we ku sinen kan. Ngandari hitut dalang jeung hitut sinen beda. Ah, na make beda sagala. Hayu hitut dalang mah tara kadenge tara. Nah, make tara kadenge. Apa sok ngahiji jeung kecerek? Kumaha teu teh? Kadang-kadang heula hitut ketang dut cerek. Nyaho-nyaho melanghir teh mah. Heeh. Ai hitut sinen mah ngageber. Ngageber kumaha di akar? Nah, cara make kitu cepot. Make ngageber jauh-jauh. Meureun eta pi da sinenna pan sok emok. Heeh, emok. Meureun eta pi hituteun teh rek jalan ka tukang meureun ka penet ku keuneung. Nya kapaksa seseleke ka hareup. Meureun aya lemer ka dupak. Aduh ampun. Meureun aya ba tetenya ye. Halus sorana kan.
Ada. Pakai jengkus. Tetes ada lono. Jeng bau nanti itu sih nana dua kali. Oh. Nah, Kang pakai dua kali dan sarua. Luigi bau waduk. Luigi bau egrin. Ada. Ah, boleh Luigi dia menyaho jawab. Bau kolaborasi bau nanya kan. Mun rek ngarang laguna itu sinden. Anu apa? Itu sinden. Itutna dua kali. Dudut breng, dudut breng. Ari itut ngadurulung. Ya bapa ibu. Karunya mun balik ti Arab. Nah, awak karunya. Kan balik ti Arab ya kan. Aye di Arab teh digawena teh 2 tahun. Oh, kan jadi supir. Lelaki ima jadi TKI. TKI. Mau usahakan pemajikan mungkin digawe di Arab jadi supir. Supir ngakutan ontak. Balik ke lemur. Wah, eta mah pemajikan nasional urang. Nyanya atau. Boga duit ongko. Do duit gede ongko. Kadenge ngene ku bangsat. Eta bangsat sok kadenge wae. Saha kira-kira nana? Sius. Si anu balik ti Arab pasti mawa duit gede. Sabot keur kacarai nu boga imah eta bangsat suluh supe abus. Wala. Langsung ka kamar ngebedo-bedo lomari. Bangsat ni ah. Keur ngebedo-bedo lomari kitu nu boga imah datang balik ti cai duaan. Heeh. Cinggal lutra eta bangsat leuwaseun. Ka mana aing lompat ye? Sieun ka parego. Kabeneran teh. Para na teh molongo. Terekel ka para. Cici ngadi para maksudna mere ngadaguan HS na boga imah. Boga imah. Heeh. Aye nu boga imah lain HS da sono balik ti Arab. Heeh, atuh. Oh, eta mah geus dalahar. Jam 9 joger we carita na gatrik. Lere catur nya kan. Heeh, cangkang jajamu babalata obat kuat. Aduh. Eta bangsa ti luhur kieu. Ulu itu si goblok. Sugan aing dek HS. Nengo. Dulu itu bujur na nepi ka tapak bisul wungkul. Eta sono urang ka pamajikan nepi ka jam 12 peuting teh teu eureun-eureun. Geur deui we nya. Heeh. Geur deui we nepi ka 3 rita. 2 tahun atuh kitu. Jam 2, jam 3, jam 4 masih keneh. Eta bangsat geus kesel we ti luhur. Bo eta si goblok geura rek heesna teh. Celengkeung adan ti lebak kadenge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lain salat mereng teh ngedekul keneh we. Yah, da isuk ge adan deui. Isuk ge aya keneh adan. Caritana geus ge goprak kana langkara kecape meureun. Eta salakina ngusapan pamajikanana, mama, amuing, sayangku, my honey, darling, tepangih 2 tahun teu nepi ka ulenan kieu. Eta bangsat ambek ti luhur, kumaha Kang? Bari kabur diteumrak eta mah kaso-kaso jeung genteng. Bari kabur bari ngomong kieu, da dumeh tadina ngadenge, Nyai bojo Akang. Nepi ka ulenan kieu ambek eta bangsa ti luhur bari numrak kaso-kaso sakalian kalapaan anjing gobrang gobrang bertak kitu wah lompat mapai galeng hayeuh geus jauh teh nyerobok deui make cengek anjing tina kesal teh Kang keur mah kesal ngadege kitu aduh ampun hayang seungit make tai rupa-rupa dongeng ngaralu aya aya deui euy nu balik ti Sumatera Sumatera kumaha nu balik ti Sumatera rek balik ka Jawa Barat apa numpak ka feri nya ka feri di Bangkahuni geuning ka Merak numpak kapal nyebrang heuh balik mun ka deui ka Jawa Barat aya di tengah laut kalaluar ta muatan teh maksudna mah meureunan hayang nempo pemandangan laut dina dek ngajajar wa dina dek teh eta mah keur kitu jojerit teh awewe setengah tuwuh kumaha tulung
bapak. Si horeng kantong namurang ke laut. Ke laut? Itu kantong kuring makan yang duit 10 juta. Pek, cina cokot duit nama 5 juta makan. Nah, jeng kuring 5 juta ewang. Eta surat-surat penting. Saha, nurek nulungan kalah mararong aja lemah teh. Oh, sarwa aja modaran mana ada ke laut. Ya, Oh, nuwani. Wah, gegejeret eta awewe. No, datang mah aki-aki. Bubakang. Joko aja leng teh ke laut. Gejebur. Kecepok. Kabeneran eta kantong teh karawel. Bubat teh. Pagu eta nu boga kapal teh ngalungkeun tambang bleng. Benang tambang nanti kusi aki dah. Allah alhamdulillah. Ibedoh kalau hur teh selamat gor we surak. Muji mana? Eta si aki menang pamuji atau? Allah si. Pan orang malah mun dipuji teh atau? Ya atau. Si aki mah amak. Amak kumari akan. Nyokot kantong tina kantong nyokot bedong dilagar ke bedong. Wah di kaluhurkeunnya. Hidup aki hidup. Hidup aki. Cepat hur teh. Hebat aki. Eta aki-aki lain atoh kalah baud. Bari bedog di kieu-kieu. Kumaha teh? Mentong hidup-hidup sia goblok. Sok ngomong sia. Saha nu nyuntrungkeun aing tadi? Si horeng lain wani aya nu nyuntrungkeun sawak mureun. Lain eta luas nu nyuntrungkeun anu. Ampun eta sia. Karunyanya khawatir baru dipuji ya kan naon ya kan aya pikasih rieun euy naon aya anu boga penyakit boson boson teh naon ya boson teh hitut wae unggal ngalengkah unggal hitut awewe gadis munggau jeng batur daerah murin hitu tuae da unga ngalengkah teh ngik gitu kayaknya bujur na teh tuwe disadar tilu tete anjing sekali nutur ke baru kan narek maraban murin baru kan jamar roti kabeneran hanya tak itu murah hasil pangeran nyaku kan kabeneran ya ayah bujang deh sarua sa panyakit. Oh, boson. Boson. Ai lalaki mah pan tarik kitu teh. Dut. Ecek bapa-bapana teh cenah urang kawinkeun euy budak teh cenah euy. Urang bebesanan yeuh ah. Buah sa panyakit. Da sarua sa panyakit cenah abeh teh eraeun. Hayo atuh cenah kabeneran budakna teh daraekeun. Daraekeun pasti. Heeh. Jeung geus jodoh mending. Kawinkeun ne budak teh. Ai kolot baheula geuningnya ai geus dikawinkeun ti burangna teh ti puting teh sok diintip bisi budak ku bapana teh sabab isuk-isuk rek hajat deui disebut teh numas. Numas. Numas teh beunang ka gadisanana hartina teh geus bageur. Diintip ku bapana teh kieu. Ai kamar pareneng deui kahalangan ku bilik kungku. Baheula mah pareneng. Eh didelengekeun anak teh. Bisi budak teh hade. Ari panganten da puguh pasya panyakit. Ai biasana mah kuah peuting teh ngik. Tah ayeuna mah aya sarakina mah aya nu nemalan. Ngik dut. Da bapana ngintip kieu we. Dut. Nah hanya belak. Ayah bapa. Macam ngik nak uwe. Ayah barang ayah di bemo. Melang urang ke anak nasi di payahan. Toong, mereka itu dekat ke panto. Panto nanti kebeneran deh. Lain ku panto. Kurelegan. Ku boleh go urut. Urut tebangan dua lele. Dibukakan saya utik. Oh, palingan dut wungkun. Dah kira dipake ini sinya itu nya. Boleh kat tutup liang na. Tutup kaca garap. Kaca cokan bilang. Alah. Kaca gede. Ayah budak aww na boleh kat tempo bapa nanoong. Aa. Kau jeleng tela laki na ruas meren. Meren eta hitu teh meren asa kabukakeun lawang na. Wah, eta masalah muda datang. Marukana sirine.
cocoknya bre, saya kabukakeun. RT karacunan. Saya RW terparaih kan. Isuk-isuk teh beurit aya genep gempar. Virus. Virus itu. Alah, ampun euy teh. Kang. Hei. Eta nu panasan teh aga. Panasan ku. Naon? Nu panasan ku anak geuningan. Naon? Dongeng. Panasan ku milik anak. Ngalah jamu aya. Dongeng jelema panasan ku milik anak. Geuningan. Kumaha teh dongeng teh? Dongengkeun ku Akang abdi. Naon? Dongengkeun ku Akang abdi poho deui. Oh ya teh nya ho kumaha dongeng teh teh. Ngalah jamu aya. Alah. Ampun. Alhamdulillah nya euy. Doana dewek rek ka sawarga ieu. Atuh didoakeun pisan. Heeh. Sing salamet bisa ngumpulung deui ah. Ujang. Eh, eta saha? Syah. Duh, eta sorang. Ieu dewek, ya. Eta sorang. Bapak. Heuh, naon? Bapak.